Kagungan kekersanaan mulia Bapak Ustadz Wawan. Waktu sinareng tepatna disumanggakeun. Sate acana abdi nutaraken sanes-sanesna urang sadayana takzim ka Kanjeng Rasul lantaran sekedap deui perayaan lahirna bade diperingati ku urang Rabiul Awal. Urang salam ka Kanjeng Rasul sing mudah-mudahan ditampi salam urang ku Allah Subhanahu wa taala. Dumasar kana hadis ma min muslimin yusallimu alayya illa radallahu alayya ruhi hatta aruddahu bisalam. Apabila aya jalma muslim uluk salam ka kaula jeung Kanjeng Rasul, maka Allah bakal ngabalikeun kana ruh kaula sehingga kaula ngajawaban kana eta salam. Mudah-mudahan salam urang ditampi ku Allah sareng dijawaban ku Kanjeng Rasul, sehingga urang sadayana kenging syafaatul uzma di mantena urang sasarengan kin abdi tipayun bapak-bapak sadayana nuturkeun. Siap, khusyuk, kompak dan tepat pada sasaran. Assalamualaikum ya Rasulullah. Kunaon cicing bae? Aing mah beker-beker. Kapan tadi ge kompak dipimpin ku abdi mungkin ngiring sadayana. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Khairatullah. Assalamualaikum ya Abul Qasim. Assalamualaikum ya khairul khalaiqi ajma'in. Biasa lah orang aja pemuda. Pemuda waktu itu tadi mana asal kadenge ujungna be main. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi tasofa bil kamalat wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladhi uyyida bil mu'jizat wa ala alihi wa sahbihi alladhina fa'alul hasanat wajtanabul munkarat amma ba'du. Bagadgol Allah ta'ala fi ayatil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wa qala aidan wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Al-ayah. Wa qala nabiyuna Muhammad an-nikahu sunnati faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni. Wa qala aidan
Man intaqalla liyata'allamal ilma ghufira lahu qabla an yahtuwa al-hadith. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasulullah nabiyul habibul karim wa nanu ala dhalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul mukarramun, para alimul ulama, para kesepuhan, karab sepuh, miwa kesepuhan sadayana anu lam yuzkar ismun ta'ziman wa takriman lahum, wabil khusus kakersana Abah Mara anu alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dipanjangkeun yuswana, amin, dibarokahkeun rezekina, amin, disehatkeun badana, amin, khususna ka mantenna umumna ka urang sarerea salaku masyarakatna. Mudah-mudahan urang sadana selalu patut atau patuh karena naon-naon anu di ajak kumantena, amin ya rabbal alamin. Yang berbahagia Bapak Sohibul Hajah, Bapak Ajoy, ngarana saha sih? Geulah ngaran Ajoy. Emang Ajay. Lain asli nah ngaranna saha? Siga orang India bae Ajay Devgan. Ajay Devgan salakina kajol. Bapak Ajoy, saha sih? Ahmad Jaya. Ulah sok ngaragoh ngarobangaran meunang mencit mbe hiji eta ngaranna eta. Sok gagabah. Anu ngaran ngaran Ahmad Jaya, geus pokona moal apes-apes Jaya bae Mas. Batur mah teu panen, manehna mah Jaya bae, panen teu panen. Alhamdulillah anu parantos nikahkeun putra putrina ke panganten baru sareng teh hilap ka panganten baru tut. Mudah-mudahan urang sadayana dipasian ku Allah Subhanahu wa taala rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah. Cek budak zaman ayeuna mah disingkat samawa. Sakinah mawaddah warahmah. Dipanjangkeun jodohna, barokahkeun rizkina, serta mudah-mudahan dipasian putra putri anu saleh sareng salehah. Amin ya rabbal alamin. Aparatur pemerintah sipil maupun militer, tila lurah, Pak RT, terus kahandapna, Bapak Presiden kahandapna. RT panglurna mah. Coba Pak Jokowi tang turun ka dieu sebutkeun urang kelebur awi nyaon teu. Moal nyaon geura Pak RT. RT itu lembur sa, itu imah sa, itu mah anu atuh terangan. Makana Pak RT pangkatna leuwih luhur. Bener bae itu. Daripada salah. Itu. Anu kusim abdi dipika hormat, sareng mudah-mudahan ka Allah dimulyakeun sadayana, sareng mudah-mudahan istiqomah dina ngajalankeun tugasna selaku mengemban amanat kanggo rakyatna, amin ya rabbal. Tahilab ka Bapak Master of Ceremony. Naon lamun ditanya Master of Ceremony? Ngajongkeng mah nyaho. MC of Letter Muratibul Auqat. Lamun bahasa dieuna mah pengatur acara. Eta Master of Ceremony. Nyukit of the handy joy. Menang manggih tadi tadi. Anu kasim abdi dipika hormat sareng mudah-mudahan ka Allah Subhanahu wa taala dimulyakeun anu alhamdulillah masian kasim abdi waktos. Supados saleres nama abdi teu tiasa ieu mah sanes magahan bebek ngojay sanes mamatan ieu mah abdi leres-leres nama ieu abang ieu salah ngondang. Jalma bolon tah ceramah atuh maktur bae kana ka jalma na nu ngadengkeuna ulah bolon. Insyaallah mudah-mudahan aya sakedik ceuk urang kontang teh mah setitik kepetik katah barokah eta. Kana nu ditinggali mah lain jalma ungzur maqola wala tangzur manqola. Tingali anu diucapkeunana entong ditinggali jalmana, jalmana mah kieu pendek. Iyalah huntur ada monyong. Staying jaman Allah ya temesan guys, mudah-mudahan aya hikmah sareng barokahna. Para hadirin sadayana nu kusim abdi dimulyakeun, pertama-tama urang sadayana panjatkeun puja sanarang puji ka hadrat Allah Subhanahu wa taala. Allah anu parantos masian ka urang sadayana mang pirang-pirang nikmat, terutama nikmat anu kacida ageungna nyatana nikmat iman wal is
serta nikmat sehat wal a, disambung serang nikmat panjang, panjang jodoh. Mudah-mudahan urang sadayana tadi pasien nikmat eta, alhamdulillah urang sadayana tiasa hadir dina ieu tempat kangge melaksanakeun kewajiban urang. Mudah-mudahan sakedik kapetik seueur mendapatkeun barokah bekal urang kanggo ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Lantaran cadu sanajan ibadah nasarua bae tanpa didasari dengan ilmu tidak akan pernah diterima ka Allah Subhanahu wa taala. Karena cek Al-Qur'an hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun, cek mang santri teh mah halna hal istifham ingkari. Cadu meduk haram dupak kalabutak sariawan lisung sirungan moal ditarima, tidak akan pernah sama antara ibadah yang berilmu dan ibadah dengan orang yang berilmu. Takbir ulah lah takbir takbir ya tak, takbiran dan setik setik mudah-mudahan ayo lebat dia termasuk baik ibadah mahdohna wa idah iwa ima ibadah guer mahdohna mudah-mudahan diterima Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Salawat miwa salam dilipatkan ke junjunan urang habibina wa syafina wa maulana Muhammad. Anu parantos nyandak mata lazi akhrajanas minal zulmati lan nurtin alam jahiliyah menuju alam islamiyah. Tina jalan kebodohan menuju alam hidayah. Anu ku urang rasakin ayana mudah-mudahan urang sadayana kenging sapati mantena. Sarang mudah-mudahan urang sana dipasian kasalamatan dunia rauh akhirat. Amin ya rabbal. Salawat yang salam dipakai ke keluargana, para sahabat, pengikut, nakam urang. Kum ka urang sadaya selaku umatna. Mudah-mudahan pangrugi-rugina urang teh. Dulur sadayana, pangrugi-rugina manusia, kedijaga di upaya kiamat, teningali ka Kanjeng Nabi. Tegas nama teh menang syafaat di Kanjeng Nabi. Kanjeng pangrugi-rugina jalma. Dekan mana dia coba mentep bertulungan. Kan Nabi Adam 1000 tahun lempang. Nya panas ereng-erengan mata poe 7 asta bumi di dalam didamel tina perak de kumaha. Kan Nabi Adam jus 1000 tahun nyuntun syafaat. Waduh boro-boro nyapaatan ku lagi sarua bae, baheula pernah nyen salah ngadar buah kolbi. Lembang deka Nabi munu kan Nabi Nuh, terus kan Nabi sampai ka 25 nabi, hiji nabi 1000 tahun bayangkeun mata poe 7 asta nganukur 7 meter, 3 meter setengah. Kuari antara jarak bumi ke langit bae ka matahari seberat juta meter kilometer 1.500 kilometer antara matahari dan bumi, cek ilmu sosiologi. Gara bapak-bapak jam 11 lempang di jalan aspal ulah make sendal, kira-kira kumaha lempangna? Lain santai ngajen nenek panas ku kema 7 asta pas itu teh bari jeung tanah di jeungna tina perak. Indah kumaha lamun teu aya sapat Kanjeng Nabi pangrugi-rugina manusia jalma di mahsyar kemangih ka Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Alangkah bahagiana urang dijadikeun umat Kanjeng Ros Kanjeng Rasul. Alhamdulillahirabbil alamin ieu kumpul di dieu nandakeun urang teh cintana ka Kanjeng Ros. Ieu mudah-mudahan dilebetin ku Allah Subhanahu wa taala istilahna bak jalmi anu ngahirupkeun sunah Rasul. Karena cek Kanjeng Rasul man ahya sunnati inda pasa di umati palau ajrumi atas sa'idin, sing sajal man ngahirupkan sinah sunah kaula di saat bobrok bejadna akhlak budi pekerti umat kula, maka dibere ganjaran ku Allah Subhanahu wa taala ajrumi atas sa'idin 100 numaot sa geus setuju teu lamun sakira-kirana ye jalma di dieu ye kabeh pararae setuju iya urang ye keur ngahirupkan sunah Rasul mejina kerkia para raih kumah setuju teh engkena rame buar meledak di kampung Lembur Awi ngayakan acara di Bang Ajoy jamana para raih kabeh asup para dar Banten karena Google karena YouTube kabeh asup tulis panggedena kecuali nu ceramah aing balik oh dimantir ke di para raih jamana istrinya tamah tidak jadi masalah. Lah penting mah mudah-mudahan anu dikedalkeun tina lisan abdi sing ngandung manfaat sareng barokah kanggo sadayana. Amin ya rabbal alamin. Tayib. Ya alhamdulillah putrana Bapak Jaya ieu tos ngalaksanakeun dina urusan fikih anu lima teh. Rubul ubudiyah, muamalah, munakahah, jinayat, budoyat berarti anu katilu. Bab munakah, munakah berarti tos ngayakeun pernikahan.
Kuari mah kapan saja nih ta? Ari sebenarnya cari cing baik bahasa di dia bahasa naon sih? Sunda. Lamun Jawa siap kuku layar Jawa mah jadi asup karena Serang sana sih. Serang teman dia bilang ya. Serang Jawa wis aja menang baik kalau kita. Kita ladeni abdi di Melayu nih yuk. Ya panasnya tidak ada cicing be pula pula anak isin gak geder ya tuh tuh perlu cara reflok dia atau kapan dasar masuk umur bulat karena dia doang tenang tuh baru jadi tarik-tarik ke mang abang ya tapi alhamdulillah mudah-mudahan ayal hikmah sarang barokah atau kan digelain ceramah ya silaturahmi nyerken duduluran sarang orang lembur al bab munakahah ubudiyah berarti tos mana ngaji terus ngaji, utnis ngaji beres, urusan ubudiana, syariatna, karena mau amal, lah dagang lah usaha, kanggo bakal nges, sukses dagangna, kara, urang nyarbi, cek dina, cek mang santri itu mah dina mutami mah teh, ijma wajin adilan, anis bima ripatin roti wajib uzmatan palwas pukot kamula ijma kenapa? Sekian abah itu sering ada yang kendoang iya insyaallah ijma kumpulkan kuanjir ilmu nak karena urusan ilmu iya untuk melengkapi ibadah orang karena dina ibadah eta lain tarima jeung teuna dina ibadah eta nutekadkeun ku urang sadayana sahna kabul tidak kabul urusan Allah kumaha urang teu bisa nekadkeun karena sahna ibadah urang sementara urang teu terang karena ilmu ngancep ditalim diajarkeun la yaftaridu kullul ilmi teu wajib ka setiap manusia guguru sakabeh ilmu teu kudu mana ge bal yuftar walakin yuftaridu ilmul hal anu diwajibkan ke ilmu tingkah tersolat kudu nyawa ilmu solatna lamun wudu kena ilmu terang kena ilmu wudu karena dina ibadah ibadah edeta ayah syarat ayah rukun mana solat hari ngarang syarat syarat ma maya tawakofu sihata solati laisa minha nuaran rukun maya tawakofu sihata solati wahya minha hari ngarang syarat ma hiji perkara anu menunggu datang karena sahna sholat tapi manena lain sholat ya tengarana sahar contohna mana ngalawud eta wudu lain sholat ngan syarat sah kanggo sholat asar hukum wudu eta hukumna sunnah tapi karena rek ngalaksanakeun wajib eta wuduna jadi wajib eta jadi wajib wuduna karena rek ngalaksanakeun wajib lamun rukun etama mayatawa kaku sihata sholati wa yamina hiji perkara anu menunggu karena datangna sholat sahna sholat bahkan manena sholat mana contohnya takbiratul ih sah te lamun jalma sholat te takbiratul ihram mual sah jatah makut rukun dasukin sok dina sholawatan bahala te kolot bahala nantaran ya takbir ngadag aki-aki sholat maghrib kan gitu gara bocah kuari, budak kuari kalau katalah kecuali budak bahela kolot kuari bahela mati ayam pas marawat ayahnya budak bahela kolot kuari tak etak, etak kan kurucing ilmu tak etak makanan mudah-mudahan orang sadayana ulah sampai ninggalkan karena pengajian karena wajibnya luar biasa bahkan disebut lagi fardu ain. Ya kumaha cenah kula mah resepe nempel teh kana haji nu diwajibkeun ge milarianana lain pinterna padol ti Allah itu mah wajib nyara meunang jeung henteuna eta mah mudah-mudahan keur nu nempelkeun hate urang mudah-mudahan eta lah nu disebut ngaranna ilmu eta nu nempel dina hate ngaranna ilmu seperti bapak-bapak jeung dulur-dulur sadayana ngucapkeun bismillahirrahmanirrahim. Terang kana parduna wudu mang parduna yang sabaraha? Aya genep hiji niat, dua mba beungeut, tilu mba panangan, opat ngusap sirah, lima mba suku, genep tartib tak eta ngaranna ilmu. Aya dina hate sakumaha urang ngucapkeun lancarna ngucapkeun bismillah
Ada teman dengan kitab, itu mah masih kene, masih bahan kene. Karena al ilmu pisudur, lapis sutur. Kit ilmu mah dina hate lain dina kit. Kita. Nah, itu kudu terang sama kadenya. Lamun teu terang kumaha? Tetep pakuluman, pakuluman bi ghairi ilmin ya malu. Amaluhu, amaluhu mardudatun latu. Sahajal ma, sahajal ma ibadat jeung ilmuna. Eta tangtu ibadana moal ditarik. Makana ilmu mah kudu diguru kenceng, ya. Kudu boga guru, lamun jalma teu boga guru, man laisa lahu syaikhun fa sayakun syaikhun. Dina kitab Khazinatul Asrar. Lamun jalma ngaranna ngembangkeun kana ilmu teh guruan, geus diaku ku setan guruna dek, diaku ku setan guruna. Oh ieu mah anak buah kaula ieu. Baheulana ge teu guru deui ieu mah. Daek ditu. Nauzubillahi min dalik kudu digurukeun. Mangih wiridan ulah sembarangan. Samemeh diwirid taraskeun kana guru. Apakah ieu ngamadorotkeun, apakah ieu ngamaslahatkeun? Jang para alim ulama geus ngarang kitab ke sembarangan. Henteu bagi habim salabim abrakadabra. Oh, bertahun-tahun. Sarua bae jeung nyiptakeun kadaharan urang Indonesia. Sebelum menyiptakan proses suatu produk, harus izin dulu ke MUI, jeung MUI kudu nyampe ka tansina nongkrong didinya, nyen didinya. Keluar ke nomor registrasi baru ini barang sudah dijamin ha lam alif lam hal dikembangkan silahkan. Itu ge ulama teu sembarangan. Begitu ngarang kitab dapat istikharah heula. Apakah ieu maslahat atau kemadharat? Engke kapan timbul malaikat Jibril? Masyiat irhas ataupun ilham? Teu pensiun malaikat Jibril sanajan Kanjeng Rasul tos diayage. Masih yang irhas ataupun ilham ka para alim ulama impenan-impenan bagus kangge nya salah satuna ngarangkit cek eta ilham bagus teruskeun madarat kitu ge kadaharan di Indonesia. Wah ini tidak boleh, kenapa? Karena mengandung zat kimia, tidak boleh dimakan, nantinya keracun keracunan. Atau kita begitu ya, ulama kapan nerangkeun kitab bisa naon bisa urang kabehan. Mudah-mudahan urang sadayana nu ngadengekeuna nu macana di aku santri nu ngadengekeuna ge mudah-mudahan di aku santri ijma kumpulkeun elmuna dikumpulkeun kana eta kana naon ibadah urang teh cukup hiji ka Allah lain ibadah aya mahdhoh ibadah guer mahdhoh hablum minallah hablum minannas ibadah vertikal secara langsung berhubungan dengan Allah dan horizontal ibadah sosial dengan manusia tak kana eta kitu. Ibadah Allah Subhanahu wa taala berupa salat kudu jeung ilmuna. Ibadah sosial geh kudu jeung ilmuna. Mana ngaranna akhlakul karim? Kan urang ibadah Allah gagah geu ari ka manusiana ngalunjak masarua keneh. Jadi antara hablum minallah, hablum minannas harus baik. Hablum minannas teh bagus, hablum minallah goreng tetep bakal gor. Hablum minallah teh bagus, hablum minannas teh goreng tetep bakal gor. Goreng baheula kapan aya awewe asup ka neraka lantaran ngerem kucing ucingna teu diparab. Ngaraban aya jablay asup ka surga lantaran mere nginum anjing. Anjing necis teu agama, jalma nu nulunganna jablayna jauh, jalma jauh tina agam diasupkeun ke surga lantaran manehna nulungan makhluk Allah. Lain ngadele rupa jalmana didele layang duru ila suarikum wala ila ajsamikum walakin yang duru ila kulubikum wa amalikum kunaan malotot kakullah. Itulah mau gak didele iya kapan lo bakene lo bakene ilmu nucat kapangi kurang lamun jalan malam tengah haji mana Allah bilang mana pur ngaji bagi hara resek kamu lu tengah haji lu tengah haji lu ngaji be lo bakene perkara lo nyempil. Sok geura wajib sifat di wajib nanyarana awal wajibin ala alam kalapin alama ripatul ilahiyati bil istiqor awal wajib ka anjeun kabehan jalma nu kalap mimiti balik menang wajib sifat ilahiyah wujud kidambako jeung dalilna baik ijmali atau tafsili eta kan wajib aya hukumna lamun teu nyao teu katalar doraka ulah sarta teu doraka eta. Nabi nu 25 kudu terang kudu katalar lamun teu katalar ih doraka ka pasar doraka
kalau wong doraka disangka nama meureun ihruk teh doraka, pupu loba keneh perkara-perkara menyempil anu diwajibkeun ka urang sementara urang teh sadar disangka nama eta teh teu nyaho anu kitu eta teu wajib. Ternyata itulah teu ngarasa dosa anu teu karas. Malaikat 10 jeung tugasna kudu terang wajib aen. Indek kumaha urang? Bayangkeun punten tapi na ieu. Semudah-mudahan aya manfaat. Manfaatna ijma kumpulkeun ilmu nayo urang. Kumpulkeun saeutik-saeutik ulah sampai ngajauhan tina masjid majlis taklim. Makana kapan dinanyaran diurugan ku corona sampai ke jalan kaserang di lockdown. Lockdown itu ditutup jalan ah. Kula rek balik hese. Akhirnya mah kula jalan tikus, lupa karego, seruput-seruput. Selamat kula datang petir mah, teh operasi. Ngeunaheun. Karena naon eta meureun? Disalametin ku Allah. Hakikat nama syariatna melalui perjalanan teh eta seueur pisan anu kuno perkara anu nyempil. Anta can terang kurang sadayana. Para hadirin rahimakumullah, itulah ijma' kumpulkeun tuanjang ilmuna, sapanatos ilmuna aya, baik iba ilmu anu secara syariat teh lupa kasirkan aya na ge kan tilu rukun agama eta aya tilu hiji Islam, dua iman, katilu ihsan. Islam eta berupa syariat, hiji syahadat. Syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Didinya aya syahadat bersaksi, syahadat ilahiyah jeung syahadat nabawiyah. Asyhadu Allah, syahadat rasul kan kudu nyaho kana sifat wajib di Allah 20, muhalna 20 anu wenangna hiji. Tuh, takan jeung anu kadua. Syahadat nabawiyah, kedah terang anu sifat wajib ka rasul, anu muhalna ka kanjeung rasul, anu jaidna ka kanjeung rasul, kedah terang berarti eta teh berupa syariat wajib kurang sadayana terang. Tetap dijumlahkan sabunara jumlah jam lena jeng nujem bleh ayat 50 akoid tetap kan teka rasa orang terpajar kena tedoraka tetap terterang karena sifatkan yang nabi anu wajib jeng muhal jeng nujaizna tetap anu 40 tentos ujian idambah kemuhala patur terus sampai mutakaliman terus sampai di dina ngarana dina ngarana muhalna Adam hudus panah masalah iftikhar ta'adud ajad karah terus sampai naon kaditu na terakhir na keharihan jahilan mayitan terus kaditu eta kan wajib terang pertama wajib kanu jalma mukalab alak barik eta sudah terang terus kakanya rasul si panajin menang di Allah subhanahu wa ta'ala anu jaizna ayat opat hiji mungkin wujud ba'da Adam kedua Adam ba'da wujud katiluna sayu jadu kaopatna mungkin layu jadu ngaji jengkulama pasti tunduh sare tunduh lain arek kalawak nih kadi aja cek abang hewan ngaji baelah siap gitu kan hari ngaji ngan ngaji kisah bisa anak saka panggi na wujud ba'da Adam urang mana tadina urang teu aya jadi aya berarti wujud ayana urang saat tadina teu aya jadi aya anu kaduana Adam badal wujud engke urang teu aya asana aya ayeuna ye engke maot ngaranna teu aya berarti eta kumaha Allah dipayahana kumaha Allah diayakeuna kumaha Allah mungkin sayu jadu mana mungkin sayu jadu mizan sirat masar sirat mustaqim surga neraka eta saja bakal kapanggih ku urang kumaha ditentukeun di alam dunia ayeuna. Kehidupan yang kedua ditentukan kehidupan yang sekarang ini. Lamun ayeuna bagus in sarron pasarun in khairon pakhairun. Lamun bagus ayeuna bagus kadituna, lamun goreng ayeuna goreng kadituna. Melak cabe bakal jadi cabe, melak bonteng bakal jadi bon, melak hade bakal jadi hade, melak goreng bakal jadi goreng. Na'udzubillahi min. Kali itu syahadat uliyah. Kedua syariatna salat, zakat, puasa, lima haji. Hajingan ieu rukun Islam anu tilu ngalamun. Anu tilu ngalamun mana nu ngalamun? Zakat ngalamun kuas. Lamun kuasa. Lamun teu boga duit anu dizakatkeun boga teu boga pakaya, boro-boro boga pakaya. Hayangna dibere zakat. Paduana. Atuh naon deui? Puasa. Puasa lamun sehat gering mah teu wajib. Ari sholat mah kapan lain teu bisa nangtung diuk teu bisa diuk nyang gigir
Teu bisa nyanggigir, nangkarak. Teu bisa nangkarak, ku mata. Teu bisa ku mata, ku hate. Teu bisa ku hate, di sholat. Eta kapan cengnya ngaji ceng hukuman ge para sepuh urang bapak eta abah alhamdulillah aya keneh mumpung aya keneh kesepuhan anak incu urang mah teu nyaot teuing duka manggihan duka teu abuya coba mumpung aya nama abah uci aya keneh abah muh aya keneh abah mur aya keneh loba keneh ku ari mah urang tetapi jajal ke anak incu urang ka mana lompatna. Zaman layati zamanun ila badau sarun wa khairu qurun quruna. Orang mal bakal datang di zaman kecuali ngagorengan ngagorengan. Pang bagus-bagus lah kurun, kurun pula cek Kanjeng Nang. Suma mimbadi salah sina, santosna tidinya 30 tahun, di 30 tahun kadi mah geus. Ngagoreng, makana sanu negakeun ulah nyalakeun pemerintah urang ge masyarakat kudu disalahkeun. Introspeksi diri. Bisa baik ieu corona turun lantaran urang geus jauh tina para ulama. Tilok dek ngaji sing padahal mah eta ngaji ulah keun ngadengkeun bener-bener termuakna geus diganjar. Cek malaikat royan teh 50. Jalma nu moal kumaha mun ngacah. Sigana mah husu ngaji. Ngartos Pak, ngartos naon teu nya. Itu penting mah ngaji. Sanajan mundutan ge, ngaji mah kapan diganjar? Jalma anu ngalengkahkeun jeung ulama ka majelis taklim, jeung adahar dua huap. Ngadengekeun dua kalimat eta bakal dibere dua surga, daek dua surga. Oh, daek gasa. Ulah sumona aceng, bapak-bapak ibu-ibu, jalma kafir, jalma nu bangkawarah ge ditanya, "Haek daek asup surga?" Oh, tuh haya. Oh, gak kan neraka. Jangan neraka masih saya. Hayang kabeh teh. Ngan kadang-kadang tidak sesuai dengan perilaku urang. Ngaji. Ngaji ceng. Maghrib ka abah. Abah marah untuk ayah keneh. Maka datang ngaji. Ulah sampai tinggalin ngaji mah. Eta berupa syariat. Puasa haji. Eta mengalamun. Haji ge lamun kawas. Kawasa lumpat. Karena rada saeutik. Karena thoriqoh. Rukun im. Iman. Iman ka Allah, ka malaikat Allah, ka kitab Allah, Rasulullah, sareng ka poe akhir, sareng kana papas, papas ten. Tah apabila syariat tanggis bagus, kana torekat tanggis bagus, karat engkena timbul makrifat. Kumaha engkena lamun geus makrifat atau ibadahna ge timbul ihsan. Cek ihsan anta budak-budak ka anak atarau wa ilam yakun tarau fa innahu yaraka. Ibadah anjeun seolah-olah siga-sigana kula ibadah ieu ningali ka Allah. Perasaan ningali ka Allah lamun teu bisa kitu geus urang ibadah seolah-olah diperhatikeun ku Allah perhatikeun sok ge Pak lamun urang ka jalan raya aya lampu merah eta eureun moal eureun culak cileuk bisa kelisi culak cileuk be moal wani maju tak itu karena naon karena diperhatikeun ka Allah ge kitu. Ih, aing kumaha ibadah aing lamun teu ditarima tuh. Cek tadi teh cenah ibadah eta nu ditekan kudu sahna. Sementara kumaha rek bisa nekankeun kana sahna salat, sementara ilmuna tacan aya. Ilmu deui itu ngaji. Dina geus nikah ge kudu diaji karena aya jinayat aya kudoyat. Jinayat eta dina pertikahan kana geus nikah biasana ge parte trok antara piring moal sampe piring ka Ahmad Jaya jeung piring jeung ka Marta moal ka pake trok moal karena jauh ka Marta mah dicengkel ima di dieu moal pasti pake trok jeung sarakna tadi na rumah tangga ge kitu ngan untuk antisipasi semua itu kumaha carana tah makana eta butuh ilmu supaya sangkan ieu rumah tangga utuh. Caina herang lautna beun ganjaranana meunang rumah tanggana timbul baiti jannati rumahku adalah surgaku sanajan urang teu bisa ge urang berusaha baiti jannati hanya Rasulullah anu bisa nyandang pangkat eta mah urang mah kapan teu laku teu boga duit bae langsung bae ampun mata beureum beungeut beureum manyuna teu kajagaan eta kudu butuh ilmu. Isma wazin tangkos dikumpulkan ilmu na apa kayana timbang ke urang timbang ke benar geus lah mesegi ya
cukup kanggo magahan budak laletik mah alif BTC mah timbang urang tos beres. Wazin adilan kalawan ad isma wazin adilan anis tah ieu urang eta ilmu nangges aya geus meunang nimbang antara ilmu jeung muamalahna. Anis urang ieu lain be lain kebo manusi anis kudu nyiar bi bikang nyiar bi jodoh pijodoh alhamdulillah ayeuna tos dirayakeun mudah-mudahan dilebetkeun ku Allah sakinah mawaddah warahmah anis bi ma'rifatin jeung deui jodoh urang eta anu ku urang dipikaresep dipika deudeuh nu dipika cinta jangan karena terpaksa dan jangan karena sesuatu yang tidak memungkin bagu batur teu bogoh dipaksa akhirna kapan tengah peuting wirid bismillahirrahmanirrahim sasacunduk bintang timur sisi gang bintang rarangan nu jauh bisa kaeut teu kapan kaputer atina nya sakila binti sadapi maka ulas masa ali atina geus oh. Bele nu diburi mah eta aju nalar bae talar kuaing jang sakali ge. Eta nu dipika resep, ku urang nu dipika cinta kuhur, nu dipika dedeh kuhur, ku urang awewena supaya menimbulkan istilahna keluarga anu romantis dan harmonis lir ibarat Sayyidina Ali sareng Ibu Siti Fatimah dikala ada menemukan sesuatu atau seling Allah. Eta. Takara jin adilan anis bima rifatin rokib geus pamajikan geus boga ulah dianggurkeun rokib tumpakan hari geus urang boga meuli motor geus naon geus pajangan atuh rokib tumpakan ta istri supaya naon supaya urang ieu jadi manusia keluarga anu sempurna ada istri ada suami ada kira-kira lamun teu ditumpakan nganak moal. Moal kan ulah ditumpak-tumpak sapeuteung tumpakna. Tiba-tiba ditumpakan tumpakan doang tidak sukeun, tidak sukeun biasa. Jam seberaya. Bagi umur yang 17. Tah eta rokib. Pal wasku kod kamula maka itulah sifat jalma anu sempurna timbul cenah berkembang biak aya anak kan bunga. Tuh tas rumah tangga mangeunaheun jasa rumah tangga mangeunaheun aya istri tadina sorangan aya duaan geus duaan ditambah hiji aya tiluan makin nambah kewajiban urang makin nambah pertanggungjawaban urang sebagai suami kanu jadi istri kanu jadi anakna teh eta tambah rieut ih ulah rieut da emang kudu kitu itulah hukum dunia hukum alamat itu tempatna ujian dan cobaan mun teh diuji ku harta ku kasehatan teu kasehatan tina mitoha teu kitu mitoha tina mal tuh bermacam-macam karak eureun gering hantem ku mitoha diusir kapan teu eureun-eureun tah terus bertepi-tepi ingat al karomah bi tibaril masaqah apabila urang sabar dina ujian Allah Subhanahu wa taala insyaallah bakal urang dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala tingali para nabi mulyana tuh karena naon bertubi-tubi dengan cercaan, hinaan dan cacian. Karena naon sukses bagi Rasulullah menyandang pangkat rahmatan lil alamin karena masya Allah diujina pertama datang di Taif, di Taif diangkat dibalangkan. Oh raj anta ya Muhammad bin Taif. Kalau si Muhammad mawa agama baru. Selepas itu diusir di kampung Taif. Dititah keluar karena padahal nyandak agama penyelam agama is tapi itulah cek Allah Subhanahu wa taala hei malaikat gunung tanya Muhammad arek dinaon teu takon toib tanya hayang naon coba dinakit kan gerejek malaikatnya manusia mulia manusia anu istimewa bahkan menyandang khuluqun azim dibalangkeun disia-siakan begitu saja coba ayeuna cek malaikat teh mad ulah ieu meunang mandat ti Allah arek dinaonkeun ya kaum Thaif ya arek dibalikeun tataneuhna ku kula apa arek dirugrugkeun ku kula cek malaikat gunung cek Kanjeng Rasul ieu ulah
ulah dinanaonkeun ayeuna teh iman, sugan anak incu nama iman sahana boga prinsip kitu. Teu aya nabi baheula, nabi Nuh kesel ka kaumna dibanjiran kabeh salam dunia, makana putus turunan ti kanjing nabi geus sampai ka Adnan ngumpul karena kaputus jaman nabi Nuh, makana urang boga bapa dua, bapa Adam, bapa Nuh. Bapa Nuh teh mulai dinya urang kitu sami bae ka bapa Ibrahim, tapi bapa Ibrahim mulai mekar. Aya di Palestina, aya di Mekah. Di Mekah turunan ka kanjing Nabi, ti Nabi Ismail. Lamun ti Palestina itu turun ti Nabi Isa, ka Nabi Yakub, Nabi Yusuf, ka ditu terus eta. Nabi anu dilahirkeun di Palestina, Palestina. Lamun di Mekah ti kanjing Rasul. Itulah istimewana urang. Makana apabila urang di saat kena musibah, terkena ujian dan cobaan, ulah kaget ingat urang ka kanjing Rasul. Aing mah karaksa pieu kanjing Rasul ngabaheula masyaallah. Coba ge dakwah lain dakwah siga kieu. Kanjeng Rasul mah cercahan, bahkan pipina sampai kena paku. Bercocoran darah karena naon? Untuk li'i'la'i kalimatillah, menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Ridho. Itu kanjeng Rasul. Eta, makana ulah kaget urangna. Terus nyaji ulah sampai tinggalan. Tah itulah manusia sempurna apabila geus aya keluargaan tadi teh tetep dikumaha-kumahakeun geh. Tah Aceng kudu daek ngaji. Bapa marah aya keneh upayana dicium leungeunna, ta'zim teu jadi masalah. Ta'zim ka guru mah teu jadi masalah. Cenah dicium, dibulak, dibalik teu jadi masalah. Karena baheulana sejarahna kieu, aya Arab Bedui. Arab Bedui ieu pangalitan ka Kanjeng Rasul. Ya Rasul, kula iman ka anjeun tapi kula marek ka dijejaten heula. Dan kumaha? Lamun anjeun benar utusan Allah, anjeun Rasulullah, coba tuh tah nyamperkeun tangkal korma. Bayangkeun coba. Tangkal korma tah nyanteurkeun ka Kanjeng Rasul. Ah, terus ulah kitu karena ge Arab Bedui kapan pangalitan jasa. Sakalian ku Kanjeng Rasul di gawean. Atuh gerokeun bae tangkal korma tah ka dieu. Cik Kanjeng Rasul. Digawean sakalian ku Kanjeng Rasul, digerokeun. Hayo korma tah ka ditu tuh. Atuh cici sing bae korma. Hayo tangkal korma tuh digerokeun tuh. Tah ka ditu. Cicing bae ka tilu kali. Hayo tangkal korma anjeun tah ka ditu ku Nabi Muhammad karak bareng adenge. Nabi Muhammad langsung ieu korma eueug ngajebolkeun maneh lempang ka hareupan Kanjeng Rasul sujud layakna manusia bari ngucapkeun asyhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Tangkal korma bisa bersahadat. Naon melotot-melotot? Tah. Tidinya. Wes ya Rasul, pas. Asik kumaha ieu? Kita balik deui ka ditu. Pas balik deui. Atuh balik deui. Biasa uyuk-uyuk-uyuk. Netep deui dina tempat tadina. Geus kula yakin. Idan aku qabila yadak. Cet si Bedui teh. Coba ya Rasul idinan kula nyium tangan Andika. Ayo. Idan aku qabila. Nana pipina ceuk urang mah idinan kula nyium pipi. Sok. Idan aku qabila rijla. Idinan kula nyium siti anjeun. Hayu geus kira dicium tidak ada masalah. Pas katilu seterusna dan atas budalakat atau enggak ulah sujud mah oh sujud mah ke Allah lain ke makhluk lamu nu pantas sujud eta lamu dipanteskan eta sujud lamu diwajibkan eta sujud nu pantas sujud eta pamajikan karena jadi salaki tapi karena teu beunang makhluk sujud ke makhluk balik tah sujud ka Allah Subhanahu wa taala makana ku Kanjeng Rasul ulah ari sujud mah sesuka Allah bae harus ari kitu mah. Iman tuh dengan budi pekerti dan akhlak. Bahkan naon kaum Thaif ku Kanjeng Rasul didoakeun Allah mahdi qaumi fa innahum la ya'lamun ya Allah. Doa mudah-mudahan hidayah turunkan ka kaum Thaif. Ka kaum kaula yang sanya kana kaum kula itu terangan bahwa kula ieu nabi, bahwa kula ieu rasul. Lamun terang apiraku manehna teu iman tuh itu. Kanjeng Rasul selalu berdoa didoakeun ku Kanjeng Rasul lain didendam lain. Itulah khuluqun azim. Akhlak budi pekerti anu mulia tak eta ya insyaallah mudah-mudahan urang geus ngarayakeun kana maulid dan maulid nabi tak eta
untuk naon? Kanggo meneladani sepak terjangnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paeta. Lamun urang hayang bagja dina kahirupan urang, hiji kudu ngalobakeun maca selawat, kaduana kudu daek ngilarian ilmu. Aya deui hayang bagja alamatus syahadah salasun. Ciri hayang bagja eta aya tilu dina rumah tangga mah. Hiji lamun hayang bagja seorang suami antakuna zaujatu sholihatan. Pamajikanana kudu soleh. Ari kitu kumaha pamajikan anu soleh? Apakah awewe anu aya buntutan? Anu kumaha? Hiji ciri awewe anu soleh eta wa idza nadzarta sarrotka. Lamun dideuleuh ku urang beh matek pirsepeun Aisyah. Rompatisna cintamu dengan nap tuh eta piresepeun aduh pitadeudeuheun arek angkat damel salah kina arek ngojek iaa bade angkat moneng cium heula nah. Salaman hati-hati ah di perjalanan titi DJ hati-hati di jalan cek aana tea Dedi Dores diiringi dengan doa res gitu meureun lempang kebenaran bajuna ngambai nyangkol kana pager sok salah geneng ke besing ke deula jantos salaman tadi ugu mah ngaji kana pager pager teu tarik dari pamajikanna tah matek diresepeun uih tina pada melang disambut cek pamagetna teh assalamualaikum waalaikumsalam ya Allah alhamdulillah aa salamet alhamdulillah teu ditanyakeun urusan menang duitna awewe nu salehah mah ieu mah lain kapan geus kaciri bae kapan beungeut mah geus ditekuk bae geus nya kitu begitu salah datang ka rompok assalamualaikum waalaikumsalam alhamdulillah abdi bade naros bade ngaleueut cai tiis putih kopi susu caputang apa susu bendera duh rada leles ya mah bade cai putih bae lah tuh disediakeun punten bade ibakna cai tiis cai panas apa cai hanet bae didamelkeun cai hanet pamasalakina asup ka kamar mandi awewena asup ka kamar dangdan make bola-bola make sifat lipen setip medok kapan ngeunaan diuk di tempat tadi teh gok beh salaki kaluar tina kamar mandi astagfirullahaladzim sakit tuh yeuh neng kulan ih sugan teh belong magetan bae paneng berubah kan keur pangaosan keur wengi teh kudu make bola-bola lipen setip ih abdi pala nyenangkeun ka aa alhamdulillah ieu mah lain ceuk urang lembur awi da lebedak indung dia mah makasih ulah batur arek ngamulyakeun salaki mah makasih agung kentu kitu itu ciri wanita yang soleh ditingali ku urang beh matak pidedeun geus ngojeg geus teu barer tahlila ngojeg geus balik bae lantaran ngadeuleuk pamajikan nu siga kitu makan jadi atur rezeki mah tos diatur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala los bege rezeki mah sanajan mecek Allah Subhanahu wa taala di dituna rezeki sia anu kabawa ka imah 20.000 ngan 20.000 na alhamdulillah menang duit 200.000 lantaran aya nu ngojek ka Jakarta. Entang ti Jakarta. Menang 200.000 di jalan ban betus. Meuli ban jero sabaraha? 50.000. Tinggal sabaraha? 150. Lempang cus dret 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 bensin. Beak 30.000 sabaraha? 120. Lempang dite datang kabaros ban luar nak betus beledang 100 ini sabar adik
30 deui tus haseum sungut hayang arok ngaroko meuli rokok 10.000 sesa sabaraha geus pokona mah 20 mah 20 bae ulah sok dingkari eta makan pamajikan ulah sok pamarahan lamun salti mah 20.000 meunang kesang badag eta ngajak ngojegna ka Jakarta ngadi jalan loba jasa rintangan sagala ban betus sagala bensin beak sagala hayang aroko kamalan bukan ngora mah bingung deui 10.000 sewang burung tabakar kitu rezeki entong ditingali ageung alitna artos ditingali Allah na nu masihanana alhamdulillah aa sakieu ge kenging aa sakieu ge aa salamet sanes sakieu ge mudah-mudahan isukan mah aa kenging tuh dengan kesabaran istri yang salehah atuh teh ge aya milik min haitsu la yahtasib lamun jalma anu tawakal ka Allah sabar ka Allah engke dibere ti luar lain tina ngojek bae beres ngojek balik asar jam 4 jam 3 tere asar tea datang ngaturan ka bada isa diaturan calik kakak haji jaya kakak jaya ah insyaallah dokap rezeki lain rezeki arek menang berkat lembang pas isa cek ka jaya tea ulah wakak uih kakak manya di dia bae wih teu enak nu batur di dia bae hari itu ayah naon geus pokona mah di dia bae cicing meunang 20.000 tadi teh karena pamajikan anak sobar solehah tuh geus lempang kabeh jamaah geus kuari kaya alhamdulillah ya abdi hasil sukses abdi tanah di ditu teh kajual barokahna kakak teh mere bismillah ka abdi jampena tadi teh sasat sudut bintang timur sisi gang bintang rarangan eta terus kuabdi di dalam pun alhamdulillah hasil sukses ngan ieu abdi kan lari jalma loba anu teu ngeunah ka makana ieu abdi ku kakak abdi tahan heula ieu alhamdulillah hatur nuhun plok dibere am plok berkat bae beda spesial plastik berem heh aing mah isin amat ulah esen-esen ceng anterkeun wah ieu kaditu anterkeun tadi na leumpang balik mah dianter dianterkeun assalamualaikum waalaikumsalam i alhamdulillah atas uih mohon nyeneng duh kata Mang Jaya kumaha meureun kakak ditahan ari teu ditahan ku naon kakak duh ka jadi dibere iya iya coba naon eta na aa duh kawula alam coba dibuka ta amplopna barang dijuka 3 juta teu nyaho gawe naon meureun pokona mah sakitu be pokona mah cerita mah kumakula ulah nyaho coba berkata pang gede na amat sigana dibuka la ilaha illallah kakak naon kitu neng bakal kaktilu bakal kak naon foto foto kampung alhamdulillah istri anu sol leh ah lamun istri itu soleh sama waduh riet kana hulu ngojek tuh bebenangan lalanjung kana ul ulu neng naon waduh gua rek lempang ojek cenah naon geus sira leupang leupang ka ditu kana teu izin-izin sagala teu kudu sasalaman ditu kana geus sira leupang ka ditu itu balik ka ditu balik ngojek leuleus teh ya kapan lantaran dicari kanan bae assalamualaikum waalaikumsalam cen anggeus assalamualaikum cedak bae menang teu mikta menang seberapa 20.000 baik 20.000 cukup naon kuari beli beas sebeak budak geus ngaringet bae mata SPP atuh geus tu sabar bae sabar sih sabar tiba heula geus ada sabar aduh kapan salah apra kabar kena he neng ieu hirup urang 30 tahun rumah tangga susah bae ngabedul beyu coba cek salakina hei kakak sanajan bodoh-bodoh gaya pamajikan kakak kehelah kakak ulah ngabedul eta dilarang ngabedul mah dilarang kakak nguyul bayi kalah ngacoan kabe 11-12 hari salaki dan ngajak ngabedul ogahen mana enak ngajak nguy nguyul cik lain ngeogah yang nguyul mah kunan gitu susu dia biar aku tuyul atuh kulage ogah ngabedul bae ge capek aduh nungguan lilin bae aing rapian truk rumah tangga ngabedul henteu nuyul henteu rumah tangga pecah
akibat istri yang tidak soleh. Taeta. Harus ada pengertian di saat istri kekurangan, karena dalam pertikaian itu harus mengisi satu sama lain. Satu sama lain di saat dia marah kurang kumacarana. Kanjeng Rasul waktu menikahkan Siti Fatimah ka Sayyidina Ali melalui mas kawinannya nalar Al-Qur'an. Sebagian mas kawin nalar Al-Qur'an, sanu katalar Qur'an pangkeulana eta jadi salaki Siti Fatimah ci Kanjeng Rasul. Atuh batur manalar Qur'an Sayyidina Ali maca qul hu tilu. Hei Ali geus kitu, atuh tos kula maya Rasul. Babari amat ih kapan ci Kanjeng Rasul maca qul hu tilu kali sarwa maca hatang-hatangkeun Al-Qur'an. Sodak kaya Ali bener anjing. Atuh mulai nama pusing kenalaran Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yakunil ladzina kafaru min ahli kitab terus can benang-benang bae iraha khatamna ieu. Sayyidina Ali memen. Memenang. Itulah kenapa? Karena Sayyidina Ali maca 13 kali. Karena Allah munajat ka Allah Subhanahu wa taala abdi mah karena Gusti ya Allah. Abdi sanggakeun ka Gusti ieu kulhu, mudah-mudahan barokah kulhu ieu abdi pasien ka barokahan. Ari itu mah maca nalar Quran ge hayang Siti Fatimah. Ari Sayyidina Ali makna Allah munajat ka Allah langsung. Akhirnya dipastikan Siti Fatimah di saat pernikahan Kanjeng Rasulullah mere seutas tali. Dibere Sayyidina Ali jeung Siti Fatimah dibere tali. Kumaha? Akhirnya tali. Asalna mah kenceng-kenceng. Tapi lila-lila di saat Siti Fatimah narik Sayyidina Ali ngulur tah apabila awewe keur molotot hejo salakina kudu ngeleh. Neng, hayang ngopi amat. Hei, kopi tol di dapur, gula ayah, kopi ala, cai panas ala. Tapi Nabi lah, Allah nyungkin suku tegesan, naon pas suku. Masya Allah, pamajikan kalau jadi salaki. Allah nyin suku tegesan lempang. Tadi itu non nyin sorangan. Waduh, iya awalnya anu kobiha deket jasar karena laknat Allah. Salakina karena salakina si butun atau ngis nurut bae uncu ungku. Aduh, aing boga pamajikan teka beneran juga anak tilu. Teka hati. Agel mun teka beneran mah teu boga anak karak. Atuh geus genep 7 teka beneran keneh. Kan itu. Beres didinya tai centean istri anu teu sol, teu salehah selalu membuat pusing suami. Nauzubillahi min dzali taeta. Makan harus mengisi satu sama lain. Di saat Sayyidina Ali narik Siti Fatimah ngulur. Jadi mual air perpecahan. Aisyah sering mengalah. Makana lamun dina rumah tangga eta ulah bener cek sorangan, benerna cek agam. Lamun bener cek sorangan gerak. Cek pamajikanna, "Heh, aing mah teu hayang." Waduh. Tulak cangkeng dina beuheung. Teu hayang gara-gara manehna. Ajik salah kita. Pan sia tadi dage tuh. Wah lagi lekabe, kira-kira eta masalah selesai moal. Coba lamun kieu mah, hampura abdi, abdi salami ya jadi istri tajan jadi tiasa istri anu sempurna. Seueur pisan abdi tanyarekan aa, mesti mulai detik ayeuna karena kerumun itu aya ceramah. Hareung mangalujak masalah kita gitu, dorakan aa, hampura abdi nyata. Dihampura, alhamdulillah, kakak gesak itu deui. Kakak geus can bisa menjadikan suami imam anu sempurna. Kakak geus sami bae seueur pisan hilapna geus urang haleupus jadi hampurakeun bae ulah sampe aya patula patali ulah sampe aya patungtut di dunya raweh datang ka akhiratna. Geus mudah-mudahan urang sadayana ka urang silinga maklum tantos di dinya tah. Selesai moal masalah. Beres. Karena menyalahkan pribadi masing-masing tapi lamun geura silih salahkeun. Karena benerna cek sorangan. Oh teh aing mah teu hayang. Waduh cik salakeun aing, komo aing salaki. Ha aing mah tolak. Ih aing geu awewe boga pasah. Waduh. Pagenyang-genyang. Akhirna mah acak-acakan mah kasur. Digalei. Na'udzubillahi min dalik. Sulit untuk mencapai keluarga sakinah mawadah itu sulit penuh dengan tantangan, tapi walaupun dengan penuh dengan tantangan atau insya Allah pasti ada jalanan. Ikutilah perjalanan para Rasulullah, ikutilah tapak-tapak para alimin ulama, para wali-wali Allah. Kedua, alamatusah anu ciri awal kesolehah eta wa idza amarta atau at apabila di perintah dititah sok nurut. Neng kopi langsung mohon aa bak
misalkan Kanjeng Rasul pernah hiji waktu Kanjeng Rasul badai nuangkeun cai kamu langsung dirontok ku Siti Aisyah. Kin ya Rasul, kin abdi bae nyandakeun. Kanjeng Rasul mah ditu bae. Ogah hiji amal pun karena naon? Masya Allah gedena luar biasa. Eta awewe lamun ngubahkeun baju paman salakina bae, misalnya calana disusukeun, diseseukeun eta genep puluh kabagusan. Hiji salana baju berarti sabaraha eta? 112. Mangkane sodug-udug. Salana sempak, utang, naon segala-gala pahala. Makana ulah meuli mesin cuci. Kurang, udah pahalana dikurang, dikurangi nu menang pahala saya, mesin cuci. Lain ibu-ibu. Lah jam pinang lalieur jeung milikan ka dieu ka ditu hese. Geus saja lalieur hayu bae. Sagilesan 60 sabaraha geureuh kulo eta? Ta eta. Pahalana gede. Untung dianggap teu pahala eta mun nyeseukeun boga baju paman salah. Mang gedena ganjaran. Ta eta apabila diperintah langsung Ibu Siti Aisyah ge langsung dituangkeun cahina ka gelas pasikeun ka Kanjeng Rasul. Mohon aduh neng sigana lamun aya gogodoh ngeunah ieu. Komo bari jeung aya kopi mah, bari ngadengekeun ngaji teh aya kopi. Kan ngeunah tah. Komo bari jeung aya inanan ngaranna naon tah kitu babatur kopi. Kacang tah naon tah kitu. Sigana ngeunah. Sigana. Alhamdulillah kopi tos aya. Tinggal naon ngomong doang, tinggal ngomong wan ceramah ulalilalila berkat aing si Hasun. Itu. Tah geus katilu. Katiluna nya eta ciri wanita anu salehah teh ya. Nya eta wa idza gitta hafizat. Apabila teu aya salakina ngajaga baik dirina jeung malna dijaga. Anu kaduana alamatus saadah wa auladu abroron. Boga anak anu saleh. Ngeunah teu boga anak saleh. Eh, anak anu saleh eta lain anak anu bisa ngaji, bisa maca kitab. Maca kitab nang ngebul tukang rajin ka masjid lain anu selalu taat ka Allah sareng Rasulna selalu patuh ka kedua orang tuana eta anak anu saleh can tentu saleh jaman bisa maca kitab can tentu gagah ge kapan maca kitabna kalakuanna mah teu nya tapi lamun apabila terus nurut ka perintah Allah nurut ka perintah Rasulullah selalu ibadah vertikal jeung horizontalna bagus etalah disebut ngaranna anak anu soleh ngadoakeun ka indung bapana teu welewel weleh ulakeun nutos maot nu hirup kene ge teu didoakeun ku jadi anak ngan memproduksi anak soleh ieu sulit mulai teu pertigaan karena aya tarbiyatul qoblal wiladah jeung tarbiyatul ba'dal wiladah aya mendidik sebelum lahir dan mendidik sesudah lahirkan eta lamun samemeh lahir malam pertama urang papanganten samemeh urang humpak-humpakan salat heuna 2 rakaat isok teu urang dieu ulama sradak sungguh syukur bae geuraning teu kawawa yeuh teu kawawa ulah santai mencitak ge bu kuari ku abdi ditanya ibu-ibu nyieun bolu misalna dibere mentega endogna hiji ndogna hiji gulana saparapat acina sakilo kira-kira beukah moal nyieun bolu atuh nyitak jalma ge kitu lamun hayang bagus hasilna kudu bagus citakanana malam pertama salat japa pula salat sunah 2 rakaat salat hajat dan naon tah entos salat sunah kara urang dicirikeun istri urang dicium keningna bismillahirrahmanirrahim turun ke handap cium bismillahirrahmanirrahim ke handap saeutik kana irung cium bismillahirrahmanirrahim ke handapna ke handap deui awas gunung karang jeung gunung pulau sari ulah diganggu eta bismillah ke handap stop kebaya tama ulah bariki bismillahirrahmanirrahim ulah sanajatnya nu boga nage ulah iba bari hampre kan bismillahirrahmanirrahim ulah cukup pinate bae tama karena makruh zati ngaran eta ngadeuleuh barang boga pamajik
ngaran makruh dzati, kan aya makruh wasfi, aya makruh dzati. Makruh dzati eta makruh bi ghairi ilat, aya ilat deui eta mah makruhnyaan. Mana salah satuna? Ngadele buat paboga pamajik, kan aya makruh wasfi. Mana makruh wasfi? Makruh bil ilat, makruh karena aya ilat. Mana ilatna? Li taswis, karena ngaran cok abatur. Contohna ngadahar peuteuy, ari peuteuyna mah teu makruh. Kumaha carana? Piceun heula tabauna peuteuy, lamun geus leungit bau peuteuy karak. Eta teu makruh. Nu teu makruh karena litaswis ngarerecok kana sabeulah tos ngadahar kadu salat magrib. Allahu akbar. Tatanggana kumaha? Lamun bau kadu mah rada seungit, lamun kaluar tina sungut siga bau naga. Lain deui nya tajem. Eta. Eta litaswis makruh. Tos didinya mata karak mulai penganten bar malam pertama ataupun MP dan terus insyaallah engkena mulai ta tina kaemaman dijaga minuman kaemaman kudu dijaga sareng di akhlak budi pekertina makanan tos 4 bulan engkena nafkhur roh ditiup rohna makan aya nu sunah teh aya nu 4 bulan aya nu 7 bulan lamun nu 7 bulan sunahna sok kolot baheula eta mah cepet kolot baheula aya nu tanggal 7na atau tanggal 17na atau tanggal 27na jata lagi judulna ge nu 7 bulan dibacakan surat Yusuf, dibacakan surat Maryam, ibu-ibu na maca surat Maryam, bapak-bapak na surat Yusuf, bari dibere jampena mana jampena maca kulhu 11 kali jeung Hana waladat Maryam, Maryam waladat Isa, ukhruj ayyuhal maulud biiznil malikil ma'bud, dibaca 7 kali tiupkan kana cai leutkeun kana jadi istri insyaallah babarna bakal lancar. Babari eta jampena kudu boga lalaki mah ulah hayangna doang. Barang sibuk mah duk dukun kumaha ieu kumaha ieu atuh kumaha kumaha teh eta. Jadi ieulah mencita anak lain makna nu saleh eta bukan mencita anu bim sabalabim abrakadabra sulit. Kadang-kadang urang sok jarang dipak jeung make istri urang mana nu kudu sunahkeun malam Senin bagus, Salasa bagus, Rebo bagus sampai ka Jumat, Sabtu ulah. Komo lamun tos magrib atau magrib magrib amprekan angkuk-angkukan geus ngawariskeun kana anak belet bon jun del taeta geus ulah nyalahkeun ka anak lamun anak bodoh beureun sieun nu tos magrib teh kan kitu atawa poe Sabtu ulah kan aya hari-hari tartu hari-hari baik terutama malam Jum malam Jumat mah kapan sakali cos eta maehan Yahudi 70 Yahud bayangkeun lamun 2 cos 140 lamun 3 cos sabra lamun 4 cos dasar nage kahayangna di balang nah eta eta kan kitu kan ada hari-hari tertentu anu bagus untuk menciptakan menciptak anak yang baik coba Allah majanibni majanibni syaitoni maroza tanah ulah bari angkuk-angkukan maca doana Allah majanibni wajanibni syaitoni maroza ulah beres karek nahate baik lu maaf rekan ulah eta tempat-tempatna eta anu katiluna alamatus syaadah warizquhu fi baladihi rizkina teu kudu nyar ka jauh geus lamun ngojek teh di Pandeglang menikena meunang 200.000 sapoe tapi kadahar ku pamajikan jeung anak daripada meunang 20.000 meunang kusati jauh meunang 20.000 menikena di tempat urang cek paribasa teh mah melak dangder alhamdulillah kadahar ku anak jeung istri abdi jujur leres abdi tipontang dulu pada tahun 1990 sekabupaten Serang terbanyak yang ke Saudi adalah pontang makan ulapan mateng ya orang pontang ya deket Kertanara deket Kasih Nawawi deket Jasa Kasih Nawawi baheula paling banyak yang ke Saudi Arabia Arabia cewena adalah orang pontang makana ulah geus cukup di imah bae geus pokona mah awewe geus ngurusan anak pemeget anu usaha itulah ciri-ciri keluarga anu sakinah mawaddah warahmah ulah serakah ulah tamak engkena bisi bae contohna baheula aya cerita ceritakan ulah ya zaman Nabi Isa baheula aya hiji pamuda keukeuh hayang ilu bae jeung Nabi Isa moal kuat sia kuat si pamuda teh siap kula ilu dek ka mana ge
kuat benar kuat dasar ilmu. Kan Nabi Isa mah kapandaharna sakapanggihna. Makana panghirna ngaranna engke urang lamun misalnya ditanya di akhirat, "Euy Mamang, kunaon anjeun di neraka?" Terek ibadah ka Allah ta? Nya, kunaon teu ibadah ka Allah? Miskin. Miskin anjeun jeung miskin Nabi Isa, miskin mana? Anjeun mah miskin-miskin geus boga pamajikan, boga anak, boga imah. Nabi Isa mah ulahkeun istilahna imah pamajikan ge teu boga. Siapa berarti suki. Nabi Isa mah teu boga imah-imah acan. Hayu bae leumpat. Ngatruk ieu pamuda nuturkeun Nabi Is. Nabi Isa hiji wae sabulan, dua bulan beureun ngadele ieu pamuda lapar. Karunya. Hei, lapar tah? Oh, lapar leles geus kumaha ieu? Ah geus ke istirahat lah di dieu. Atuh Nabi Isa bisa bae Nabi Isa. Aya roti. Tilu roti. Dah. Hei pamuda. Ieu roti hiji geus sorangan. Ieu roti hiji gesan pula. Ieu gesan bekal keknya. Perjalanan deui. Geus kitu Nabi Isa kacai. Geus datang kacai. Datang ka ieu deui, aya roti nu hiji deui mana, Ceng? Duka. Padahal di darat manehna. Duka. Bener teterang. Henteu. Di darat mana kemanehna. Aya geus kitu mah. Ieu jalma serakah. Aya lempang deui. Lempang deui. Waduh. Atuh ieu mah kudu nyebrang ka lautan ya lebang kana cai, geus cicing. Cekelan ieu. Juga ulah. Nyekel ka baju. Lempang dina cai. Moal mah beus ieu cicing, ulah ngomong bae tenang. Lempang dina cai, siga kian santang. Lempang ingkik datang ka duh. Luar biasa. Gagah teh. Gagah. Mantep amat naon sih tak? Tak, eta ngaranna mujizat. Oh, eta mujizat. Bener tak mujizat? Mujizat. Percaya anjir kamu mujizat. Percaya kamu mujizat. Bener anjir percaya kamu mujizat. Bener, bener. Kula percaya kamu mujizat. Lamun anjir percaya kamu mujizat, ngadahar roti tadi saha? Teu nyaho. Salakana jalma. Salakana jalma. Manggi peucang dipencit. Becang dipencit kan geus lapar deui dipencit di dahar dagingna. Dahar dagingna. Beak kabeh. Beres cek Nabi Musa teh cek Nabi Isa teh. Iya, cek ramah. Anjeun hirup anjeun biiznillah kalau izin Allah. Eta becang becang lompat deui lompat. Sakitu tadi nya satulang doang, lompat deui eta becang hirup deui. Itulah Nabi Isa. Gagah amat eta mu Isa. Hah, eta ngaranna mujizat. Oh, eta deui mujizat deui. Mujizat eta. Percaya sorang kamu mujizat. Percaya, percaya, percaya. Benar percaya kamu mujizat. Percaya 100%, 100%. Lamun anjeun percaya karena eta mujizat nu ngadahar roti tadi saha. Teu nyaho. Teu nyaho keneh bae. Dengar si hari kitu mah. Lamun urang kumaha coba? Kitu pasti nama moal saha deui jeduaan doang. Tapi hayu bae di contoh jalma serakah rakus hasar kitu mah yuk lempang katilu kalian nyen gugunduk Nabi Isa pasir digunduk-gunduk tilu gunduk cek Nabi Isa barang iya ku Nabi Isa jadi emas tuh heh bagus amat teh tah emas heeh. Eta ngaranna mujizat. Oh, mujizat kene tak geus mujizat eta. Ieu pasti jadi emas. Ya, mujizat. Percaya teu mujizat? Percaya. Bener percaya? Bener. Mun nyopot roti tadi saha? Teu nyaho. Teu nyaho kene bae. Geus sareu kitu mah. Tah geusan sia sagunduk nya, ye, emas ye. Geusan aing sagunduk, ieu sagunduk deui geusan jalma anu ngadahar roti. Dites ku Nabi Isa. Kara. Eh Nabi Isa, padahal nggak ada roti tadi kula. Geus aya upah mah karak ngomong. Karena non hayang ngakuna di saat aya sesuatu anu membahagiakan. Aya cek Nabi Isa teh copot kabeh ku sia. Aing mah teu butuh. Dibawa kabeh. Datang ka jalan leumpang balik. Geus sia ulah ilu deui nya. Geus sabodo moal ilu deui ku mah, semenang emas. Mual ilu gitu nanaon, is menang mas kula mah.
Nggak sadar kita mak bawa kali itu. Awas hati-hati sih di jalan. Tenang baik, bukan mas. Kali itu lempang, lempang ingking di tengah perjalanan kapangi garong dua. Aneka. Nah, anjing sa aing garong. Jujur garong baheula mah teu cara garong kuari. Aing garong maling. Mas. Di mana? Menang nyaran. Coba. Hayu sabar eta. Tilu gunduk, sagunduk sewang. Geus teu naon, ulah paehan bae kulanya. Moal, asal mas bagi tilu. Geus sari kitu mah. Di mas bagi til. Bagi tilu, karena itu perjalanan jauh. Heh, jual mas beli roti los beli kadaharan los. Cek eta jalma jawara teh. Nitah kanu boga mas tadi teh. Batur Nabi Isa teh. Gerak kali itu beli roti, aing lapar. Teka wawa. Lempang beli roti, iblis ngabisikan. Ngabisikan kanu sejalma nu beli roti, ngabisikan karena garong anu dua ieu. Cek iblis ngabisikan kali itu, heh. Siapa beloon? Okay, dia meli roti, rotina diberi racun ke dia, karena di dahar para rae kita budak keduanya. Cek iblis, oh bener lah. Di nahatena, iskitu kah diracunan, paling lah rotina. Cek jawara dua teh, cek garong teh. Okay, bye. Siapa nyumpuk di situ, ayo nyumpuk di dia. Urang paehan bae, kenak mas mana cokot kurang, kan lumayan menang hiji setengah sewang. Siap, siap. Ia dibisikan sadua nage ku iblis. Siap. Siap kapan? Itu rotina diberi racun, ia siap arek mae maehan. Datang bak dar go. Langsung hantem buak geluk pakprek dirinya. Pae. Jalma anu mawa roti manehna teu rancana ieu. Manehna mah ngarancana ge boga roti diracunan doang. Karena manehna pae, karena entos meupeuhan jalma kan capek, leuleus aya roti di dahar rotina. Nu duana pae. Karena sakabeh geus pae, nu mawa masna pae, garongna pae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cocok. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi nawa-nawanan di guarku guru urang dina masalah ilmu ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Pamudah-mudahan urang sadaya sing tiasa metik acina dina sang budayana cariyosanana. Sim abdi sebagai pengatur waktu pamindah acara nyuhunkeun dihapunten ka sadayana baik aya kirang dina cariyosanana kirang langkung nyuhunkeun dihapunten.